daripada di dia mending hayu lu aing. Embung deui ah. Acep karang di dieu. Hayu Cep ilu. Embung deui. Hayu Cep. Embung. Ayo Ilo. Embung. Astagfirullahaladzim. Ai naonnya? Kok Acep mimpi serem amat. Alhamdulillah. Terus sebulan deh. Bagus. Pakai ah. Ma, utangnya sumbahana. Aduh tuh. Awa duitna. Ai sia. Ai kalau gunaon make kacamata kok jelema cacingan. Nama tuh nyahoon. Gaul yang ada nama. Oh, pakai kacamata bolong gitu gaul ngaranna, Ceng. Karaknya hok mama. Selama tenda pulang ke sawah. Atuh, Kang Ade. Ai si Mumun ke mana, Ceng? Ya sekiannya nama tuh. Ho tuh lo segera ngasurin dah. Embung deui. Hayu Cep. Embung. Ayo. Wah Cep itu. Ayo Ilo. Astagfirullahaladzim pel. Kagetan bae sia. Kenapa si Cep di dia ngalamun baik. Mending ilu ya Cep jeung aing ka sawah. Embung. Embung. Ipan bung si Cep. Nek naon emang pel ka sawah. Ngawinkeun keong. Ngawinkeun keong. Aya bae sih mah pel. Sudah ayo. Daripada di dia tuh jelas. Ayo. Tuh aing bawa kacamataannya untuk pamer kalau tidak. Rajin. Terus sing garemet siang be jajak blogna. Aing ke sawah heula nya. Tadi tinggal nya. Mere ker aya ker eueuh moal mere manuk Mana ieu batok tomo. Sama tuan naik ka sawah kita panggil di bebek euy. ha bener wa ih si saha benar-benar bae wa naon ha bener Nalunjak sia tadi. wah aing deui
bayawak aing. Tomo, Tomo. Di mana sih bayawak? Allahumma barik lana fima razaqtana. Salah. Ya Allah, lindungilah hambamu ini dari uakku yang galak dan sadis, ya Allah. Aduh. Gak sudah nyumput siya Tomo. Irung aing geus bisa dibohongan. Ku bau sia pas dah di bayawak. Bang. Aduh. Wah, aing beurah orai. Aing boga ieu. Kan baunya berubah jadi bau toke. Lain Tomo meureun. Panggilin. Masih ada karagang. Pengen nyebut aduh. Aduh, abang kelihip, beteng aing teu bisa omong. Aduh. Wah, siap Tomo. Bener bae cuma aing mah. Mau salah deui. Bedakeun sama tuan aing ka sawah. Maaf, Wak. Aduh. Aduh. Walat sia tah. Oh, maaf. Aduh. Nyari kan. Aduh, Cep. Mana sih Cep? Aing. Suamanir. Wah. Woi, doi. Kenaon mana? Kemana, Wak? Biasa tuh ke sawah. Wah nyelacep tuh, Wak. Ai, wage karak turun ya, teu nyaho. Biasana sok di sawah. Kemudian ilu ke sawah. Kemana tuh budak? Ayo mendingan ilu gua ke sawah, Atuh, kalian ayo. bantuan macul. Tat. Itu daang. Hah? Daang. Enggak. Ma, Uceng ka mana? Ulin nya nama tuh ke sawah, geus kos jelema cacingan, make kacamata bolong segala. Ah, nu bohong, Mak. Oh, bener. Jeuleuh ka ditu ku sia. Yang ke satu mumun orang kaditunya nyamper kena uceng. Heeh, sing hade. Hombel ketek kalet kapole kata kata ke sapole. Deh. Anak wong edan. Cep di mana Cep? Cep di mana Cep? Doi, pada si akos jelema edan gitu mendingan bantuan macul ya. Assalamualaikum. Kedua kena rawang Acep heula. Olah, bersia. Aing mah. Geus ka dia tuh, Wak. Batuh ya. Gua yang mendek dengan Acep. Hei. Kamu lagi apa, Doi? Doi. Emang si Acep kemana, Doi? Ah, nyaho aing sat. Anggis putar-putar ka dieu itu ka panggih. Ayo jawabnya bener amat. Dan bahasa Sunda tuh, Doi. Oh nya poho aing lah. Lah atuh kumaha aing ngomong nih bisa bahasa Sunda doang. Lah, neangan Acep lah. Aya tuh, adi maculnya tehencruk ti tadi. Banget kita teu cereu. Kemana sih ya? Dek ilu aduh. Ingun baik lah itu. Dia kemana? Aku mau ikut, Doi. Ah itu ayo. Tidak tuh. Wah. Ada nih yang Acep lainnya. Yo. Yo. Satrio, mainnya jangan macem-macem ya. Kawin win hayang kawin. Ya Allah, hayang kawin segala tuh lah nyanyi nak. Kawin jeung saha? Sake atuh jeung awewe lah, aing stok kuat enggak penting sorangan bae. Aya anak kebo daek. Ih. Jawabna ngalunjak. Atuh di sekolah. Iya biak yang cokot itu tuh. Di mana Wina? Tuh.
ya. Satu herbivora. Tuh, aduh. Idih, teh codot eta mah. Belek jeng mah tomnya teh budak. Sakelana. Pikiran Acep aing Tom. Yalah Acep teh sia. Tok. Hanya kapomo wah nya nama. Bodoh amat lah. Nyao, nyamber bae teu isineun. Macem-macem sih dipitaskeun gue. Nyao, kolot ge. Marah-marah bae. Wah, geus pok tegan jeung. Oh, udah. Geus wah. Tong mau bae nunggudak geus. Bae nunggudak geus kajeun. Awas. Ulah. Geus tong mau bae nunggudak. Udah, doi. Rujak desa kayu. Halo teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube official Temulawak. Thank you. Jadi codot eta mah. Ngeran tomo aing Tom. Macem ya. Ya. Gue yang ngomong. Keong. Gede-gede. Oh, takut gitu mereka cuma bolong gaul kan.